Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangudi sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng jaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan Mang sabihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana? Atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu berkah salamet. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dina wangki dieu simkuring sejami dangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor bagian anu kagenep karya Kang Rompis II. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng Nyi Mimi, ulah ka mana-mana tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sata acana dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu paranto subscribe simkuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mugia sing tiasa janten rencang hiburan palawargi sadayana dina satiap aktivitas anu nuju masakna, anu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana bari ngajahit nya, seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit bari ngupingkeun dongeng sida. Ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun nya. Atuh mugia wasilah palawargi sadayana nu nge-share ieu dongeng Sunda khususna di jaman kiwari tiasa nanjeur deui. Amin. Supados teu nyangkolong ting kana waktos. Hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor bagian anu kagenep. Mangga kaparoyun sadayana. Wilujeng ngadangukeun prung ah. Hiji imah anu kawilang lalega jeung raresik nu tayalian eta teh imah pupuhu kancra medar nya eta kirahian nu aya di lembur sampayan. Harita kirahian keur upleuk ngobrol jeung ading minangka tukang kendang wawakil kirahian. Kade poho ding, nyimas uli bejaan lamun poe isukan minton di kademangan Banjar Tengah disingulet datangna apan apal sorangan. Banjar Tengah sakitu jauhna. Ceuk kirahian bari mareuman ududna kana wadah sekar. Muhun-muhun ki, tangtos bae diwatosan nyimasna ku abdi. Namung ari aceuk Rosmana tos damang kitu ki. Teu aya aceuk Rosma teh du asa kirang kalahan nop. Temal ading bari memener diukna. Rosmana gering keneh. Isukan mah moal wara bisa minton sigana. Heueuh da taya maneh nama memang karasa aya nu leungit. Sasatros mana teh? Bentangna di kancra medar apanan. Kaciri beungeut kirahian semua alu. Urang berag lantaran ronggeng andelanana nu ngaranna Rosmana teu bisa minton alatan gering. Paros pisan ki. Teu aya aceuk Rosma nu nongton teh aduh asa kirang sumanget. Mugia wae ah sing ngal damang cek ading asa leungiteun ku Rosmana. Ke ari jang Uje jeung Ato ka mana ding? Poe ayeuna teu katingali ka dieu. Ceuk kirahian tumanya ngeunaan nayagana nu poe eta taya ngelol ka imahna. Kolorosan aranjeuna nuju arangkat ka lemur puntas ngaluuhan pangangkir juragan kuwu margi bade aya syukuran saurna mah. Nyakeun bae ari kitu mah. Ngan engke sore sakira wanci tunggang gunung kuring arek init ka lembur kadakan nepungan aki belang.
Jadi wayahna ading monok di dieu bisi kuring temulang lain naon si eteh maborangan kitu ceuk kirahian ngajentrekeun ka ading lamun manehna arek lumampah ka lemur kadaka. Unyuk kumaha ki? Pun bios abdi bade ngararap di dieu. Emal ading ngaluyuan kana pamentana kirahian. Dina wanci tunggang gunung, kirahian init ka lemur kadaka rek nepungan aki belang, inditna kana kereta kuda dibarengan ku kusir. Di lemur sampayan ka lemur kadaka meakeun waktu kana kareta kana tilu jaman mah kana kereta kuda. Ari aki belang geus kakoncara hiji pananyaan atawa dukun anu miboga kasakten luhung. Pada ngajug-jug ku urang lemur nu mikabutuh. Pada nyoreang ku urang kota nu hayang tinekanan dina sagala pamaksudanana. Teu aneh, lamun ngaran aki belang geus kaceluk ka saban wewengkon kawentar ka unggal tempat. Mangsa baheula lingkung seni ronggeng anu dijaya kawentar ka unggal tempat tuk sohor nepi ka kagubernuran teh tayalian iwal ti lingkung seni ronggeng cahaya sumirat anu pernahna di lemur Ciangsana tepati jauh di lemur Nagrakma. Mangsa harita cahaya sumirat dipupuhuan ku Kilendra ronggengna anu kawentar nyaeta eulis anung anu nelah sigi begmeong. Usabab leumpangna ngalangeor meong congkok, ari geus ngibing awakna sok ngagibeg matak moho anu nenjo. Keur meujeuhna nanjeur, dumadakan Kilendra nemahing pati palastra nyawa ningalkeun ragana. Kilendra tegugur teu angin, ujug-ujug utah getih babalongkengan nepi ka hanteuna. Samangsa Kilendra geus taya dikieuna. Ronggeng cahaya sumirat mimiti leungit pamorna tug nepi ka tilem teu kadenge deui beja jeung caritana. Leungit ronggeng cahaya sumirat bijil ronggeng anyar nu ngaranna kancra medar ti lemur sampayan anu sohor nepi ka kiwari. Teu kacaturkeun di jalana. Kirahian geus anjog ka imah aki belang, ku kabeneran pribumi nyampak di imah. Sanggeus silih bagiakeun kirahian asup ka imah aki belang. Kaparengan poe eta taya semah nu datang ka imah aki belang. Kirahian ngobrolna laluasa teu kaganggu ku semah sejena. Jageur ilainjang cek aki belang bari melenyun ngenyotan padudan. Pangestu ki aya hibar pidua samulihna aki. Walon kirahian kacida rengkuh na kaki belang. Jager mangsa kiwari mah kumaha kayaan ronggeng. Nah itu teminton. Alarasan namanya bade enjing minton di kademangan Banjar Tengah. Nyaita wesa kumaha biasa. Abdi dongkap kadir teh nyunkeun pangdeudeul ti aki. Ngarah nu nonton katarik ati. Eupon kitu deui nu ngangkir. Cing langkung kataji deui. Kitu pokna kirahian. Geus biasa sok minta pangdeudeul ti aki belang samangsa arek minton. Tong hari giwang atu perkara eta mah. Geus tangtu ku aki di bahanan pangirut bikeun sakabeh nu lalajo ka tut jalma anu ngondangna. Tapi aya perkara anu rek ditepikeun ka Jang Rahyang. Kusabab geus junduk waktuna ninggang kana mangsana nya eta tunji teh. Setahun kudu mere borah deui ka Ratu Jungjunan. Nyata Ratu Umaring kukituna aki arek mahanan pangmatraga ka Jang Rahyan samangsa aya dina pintonan. Ceuk aki belang nepikeun pamaksudanana ka kirahian lamun geus waktuna kirahian mere wadal ka Ratu Siluman nyaeta Ratu Umaring. Hari anu disebut tunji teh nyaeta sataun hiji nu ngandung harti sajero sataun kirahian kudu ngawadalkeun jalma ka Ratu Siluman. Salila ieu taya hiji ge jalma nu boga panyuriga lamun keur dina pintonan aya nu maot dianggap geus titis tulis ti ajali geus waktuna mulang ka alam kalanggengan. Hari Ratu Umaring Ratu Siluman anu ngagegeuh Gunung Warirang
hiji gunung anu miboga kawah anu kacida gedena. Samalah mah kawahna sok katingali ngagola, haseupna ngelun minuhan ka sakuliah gunung. Geus pada apal, lamun gunung warirang kacida sanget, nah, arang langka jalman wani ngahaja ngalanto ka gunung warirang. Aya oge nu nganjang ka gunung warirang, geus pasti miboga pamaksudan utangtu. Kadinya na oge diantar ku aki belang salaku kuncen gunung warirang. Kartos ku abdi ki sejang ngiringan bae kumaha aki anu langkung uninga. Cekira hian ukur nyerenkeun sapinuhna ka aki belang. Oke, daguan sakeudeung jang aki arek babakti heula ka Kanjeng Ratu. Amitan kanu boga pangawasa. Mangga-mangga ki. Aki Belang laju asup ka tempat panyepenan. Tempat Aki Belang minang saraya ka Ratu Pamuntanganana. Heuleut sawatara waktu, imah karasa inggeung kawas di endag kulini. Harita Ratu Umaring geus ngajang ngelek di hareupeun Aki Belang. Aki ngahaturkeun semah pangabaktos ka Ratu Jungjunan, apunten anu kasuhun wireh. Tos kumawantun cumeluk ngagentra kasalira ratu. Itu pokokanana Aki Belang bari cedok nyembah. Ditarima kukula Belang, pok baik geura cumarita kakula, naon pangabutuh anjeun? Tema Ratu Umaring panona neuteup ka Aki Belang. Ari tangtungan Ratu Umaring jauh tina rupa pikasieuneun, tapi miboga rupa anu kacida gelisna. Tapi najan gelis campernik kangaranan Ratu Siluman, geus tangtu miboga sifat telenges taya ras-rasan. Ieu Kanjeng Ratu, tos dugi kana waktosna kirahian teh kedah masihan wadal ka Kanjeng Ratu. Kukituna aki bade masihan ibar ti ayeuna keneh ngarah teu janten mamala ka aki katut kirahian. Kaharti kukula Belang, memang manusia nu ngaranna rahian geus cunduk waktu. Karena waktu nak merepa-repeh ke diri kula, satuluyin aku maha Belang. Sapertos anu kalangkung akibat emahanan pengemat raga Kanjeng Rahyan. Janten ayah ciri nu pasti samangsa Kanjeng Ratu ngiwat atanapi nyandak jalmi anu diwadalkeun. Tak itu pamaksadan aki teh Kanjeng Ratu. Cek Aki Belang nepikeun beja ka ratuna. Lamun manehna arek ngawadalkeun jalma ke Ratu Umaring. Unggal taun cara ngawadalkeun Aki Belang teu sarua. Anu diwayagah bisi jadi panyuriga deungeun. Heuk Belang, kacida kahartina ku kula. Keun sikala ireng nu bakal nyokot wadalna. Kula ngarasa bungah ku gawe anjeun Belang. Ayeuna kula sedia amit. Cacap Ratu Umaring cumarita. Langsung ngiles tidinya. Aki Belang gentak bae kaluar ti kamarna. Yang rahian aki geus bebeja tianggalna ka Kanjeng Ratu ngeunaan wadal anu rek dipasrahkeun samangsa pintonan. Jadi kieu keur pintonan tunda duit di tempat nulalajo. Mun bisa mah samangsa nulalajo geus loba heusing saha bae jalma anu manggihan eta duit. Bakal ke Bandang dibawa ke nagara Siluman. Kartos ki, salajengna kumaha? Utami nama kanggo narik ati anu nonton sareng anu ngangkirna ki. Keur eta mah aki geus sayaga, kewe bak bawa bakal ti dieu. Saecan pintonan ronggeng awurkeun di luhur panggung sawareh. Itu deui di lawang imah nu boga hajat. Sarua awurkeun. Tah, sesana belum dipake bubuka samemeh prung kana pintonan. Cek Aki Belang nerangkeun sagala rupana ka kirahian. Unyuk sumangga ki, kalintang kahartos ku izin abdi. Walon kirahian kacida bungahna. Memeh mulang, Aki Belang mahanan duit pikeun nyirian jalma nurek diwadalkeun. Lian ti eta mere bakal atawa bubuk menyan keur pangirut. Kirahian tepoho mere duit ka Aki Belang. Sata dinama hayang ngarep di ima Aki Belang, tapi diulak ku Aki Belang. Kirahian kudu balik poeta kene kajen nyorang lalampahan peuting.
sanggeus beres sagala rupana. Kirahian amitan kaki belang. Alun-alun kademangan Banjar Tengah ngadadak rame, pinuh ku jalma-jalma nu balawiri, kitu deui nu daragang minuhan sapanjang jalan. Dina poe eta, dina wanci peutingna bakal aya ronggeng ti kancara medar, nu daratang meh ti saban wewengkon, nu aya di wawahan kademangan Banjar Tengah. Najan pintonan lila kene nu lalajo geus minuhan alun-alun. Yanti hayang jarajan heula sakalian nyirian tempat nu sakirana merena. Lantaran lamun geus tempo nama bakal heurin usik moal bisa hojah. Para nonoman jeung para wanoja pating alabring bari galecok ngalobrol jeung pada baturna. Teu kurang bari lalajo teh miharep bisa ngabandang nu lenjang. Pon kitu deui pikeun awewe susuganan aya lalaki nu naksir ka dirina. Hanya akal euy si geol ririwa teu milu kana rombongan ronggeng. Ah mun segaya peuh moal teh pararas tiris kana awak. Eta sakitu matak deung dileueunana. Ceuk hiji lalaki manehna keur ngopi di hiji warung teu jauh tina panggung tempat ronggeng rek minton. Ya oh kun bae atuh eueuh si geol ririwa oge. Aya kene pan si geplek jurik. Temal baturna bari nyerengeh seuri. Kacida cileng mah make aya giplek juring sagala buat turunan dedemit beureunan. Demal si lalaki ngareret ka baturna. Oh kong sorangan eta ngalangi ronggeng teh asa ku teu parok pisan make jeung aya si geol ririwa sagala. Dedengikeun euy Nyi Rosmana pan sakitu gada moalna ning samangsa ngakeol teh matak muriang kana awak. Balik ka imah teu boleh ngaririwaan duh kusabab inget wae ngan eta hanya kawe marengan sare jeung tanah jeung sare jauh tanah ka langit anu dicipta si geol ririwa anu nyampak si geol kukut nya hideung nya begang. Cik si lalaki deui bari mencetan tarangna. Nyomos atunya kacida tu kalakuan teh Kang. Oh, matak tong nyipta si geol ririwa atuh bisi nu karasa geol kunti geh. Cek baturna deui bari ngagak-gak seuri. Gancangna carita. Waktu pingkeuh pikeun pintonan ronggeng geus cunuk panata acara naik ka panggung nu lalajo ngadadak jempe. Para wargi sadayana, simkuring kawakilan ku pamangku hajat nyaeta Den Bakir nu taya sanes rai pituin Raden Junandi nu jeneng Demang di Banjar Tengah. Dina saah ieu anjeunna sejang ngaturkeun nuhun ka para wargi sadayana tos ngaluuhan kana ieu hiburan. Sanes bade agul ku payung butut atanapi hoyong ka Tangger, ka Tangger kunu sanes. Namung ieu mah sejang ngebrehkeun kabingah mantena wireh putrana tos rengse di sepitan. Wastana Den Karna. Anu bade kaul atanapi ngiring ibing panggung bakal dipasian terang waktosna. Kanu bade ngiring ibing di wates mung lima jalmi. Mugia janten perhatosan ka sadayana. Sim kuring salaku wawakil pamangku hajat umaja ka para wargi sadayana utama nama ka para nonoman kudu bisa ngajaga katartiban dina sajeroning ieu hiburan keur lumangsung. Pikeun ngajaga hal anu teu dipaharep ku balarea deui. Mung sakitu ti sim kuring mah mangga wilujeng nyakseni pintonan ronggeng ti lingkung seni kancara medar. Cacap panata acara biantara. Dulalajo surak ayeuh-ayeuhan ngerasa sugema. Sora rebab geus kadenge disambut ku sora kentrungna sora bonang, dipapag ku sora kendang diantepkeun ku sora goong. Ngong sora sinden ngahaleang. Ger nulalajo surak deui pating saruit pating kaleprok. Rengkene Nyi Ronggeng nunulah Nyi Denok tengeng klak ngibing. Ger deui nu lalajo surak. Areka mana atuh nini? Sakieu heurina. Cik salah saurang lalaki nu lalajo sageuy ka hiji nini anu saseledek hayang kahareup. Hampura Ujang, heu nini teh hayang lalajo. Ditukang teu aya kajeung marukanan. Emal si nini bari dodongkoan. Hanya kembali ari arek lalajo mah
lain nanaun teh ariwan kagale. Nah atuh nini lalajo teh ngan sorangan bae. Heutah anu maturan. Cek si lalaki deui ngarasa hariwang ka si nini bisi bae kagale. Sabab nu lalajo sakitu lobana. Heeh tadi nama si Aki ngan teuing ka mana bade hosna. Nelenyeng sorangan. Walon si nini bari maju ka hareup lalaunan. Sok atuh nini rek lalajo mah. Kan ulah seseledek teuing atuh. Yang cing si nini bere jalan karunya eta bisi kagale. Cik si lalaki menta jalan kanu diharep ngarah si nini bisa ngaliwat. Anu diharep ngageser mere jalan keur si nini bari dodongkoan si nini nyeledek beuki ka hareup bari raratreret ka handap ka sieunan ka jejeg suku ngajejeg suku Batur. Panon si nini nempo nu herang lebah sukuna gancang bae dicokot. Nulalajo beki motah sawareh mari lungeng kelak ngibing dihanapeun panggung. Di panggung dua lalaki keur marengan nyidenok ngengklak tayalian eta teh kaluarga Demang telila datang deui Nyi Ronggeng nu katelah Nyi Wiwi. Nulalajo surat beki motah ka taji ku giplekna Nyi Wiwi nu matak moho. Cacap Ronggeng anu duaan minton diganti ku baturna nya eta ku Nyi Mas Uli jeung Nyi Rasna. Ger nu lalajo mangkin eak-eakan sabab Nyi Mas Uli minangka nupang mencerangna awakna jangkung gede ngareusi sarta ibingna panglincahna. Lima urang lalaki ngadeukeutan ka panggung maksudna arek narai ka luhur panggung tapi kaburu dihulag kudu ngajaga. Ke mereka marana lur. Cek nu ngajaga bari mencerong ka nu limaan. Oh nyugus tang dua tu arek milu ngibing, piraku ukur lalajo unggul mah. Emal salah seorang di antarana bari panona muncereng ka nu jaga. Kieu lur, lain kuring nyaram ka nu rek milu ngibing, tapi tacan waktuna pikeun miluan milu ngibing kusabab ayeuna mah bagian nu boga hajat heula. Oke ge. Ya oke aya waktuna tak kitu lur. Mugi bae ka harti ku aranjeun kabeh. Ngajaga deui tetep tenang. Loh, nah ada dewek oge sarua bakal nyawer ka Ronggeng teu moal gaplah atuh. Temal salah saurang baturna sarua panuna mureleng kanu jaga. Heeh kuring ngarti anjeun limaan tangtu marawa duit. Tapi wayahna moal bisa ayeuna, ceuk kuring tadi bakal aya waktuna. Tapi lamun anjeun limaan arek keukeuh rek keukeuh mah maksa hayang naik ka panggung bek teh teuing. Tapi cing inget ya, anu jaga aya kana ratusna, eta mah kari pikir bae we ku aranjeun. Kitu ceuk nu jaga, ngahaja nyingsieunan kanu limaan. Anu limaan silih reret jeung pada baturna anu antukna mah pating laleos. Kayaan di luhur panggung beuki rame, kabeh Ronggeng geus ngagariplek ngibing, pamangku hajat oge sarua keur ngibing marengan Nyi Mas Uli. Nulalajo sarurak ngerasa kataji ku ibing para Ronggeng. Sawarehna bangun teu sabar hayang geura naek ka panggung marengan Nyi Ronggeng ngibing. Di beh tengah nulalajo ngadadak raribut pating gorowok sangkan nu sejena malinggir mere jalan. Opat jalma keur ngagotong hiji jalma nu tayalian eta teh nini-nini anu tadi seseledek hayang kahareup. Geus kitu kuduna. Si nini dicokot ku siluman jadi wadal kirahian. Ari anu kapangih ku si nini tayalian sulur anu ngahaja ditunda ku kirahian. Ke kawas si nini anu tadi ya. Salah seorang lalaki bari nelek-nelek kana beungeut si nini marengan nu ngagarotong ngaliwat ka lebah manehna. Bener pisan si nini nu tadi. Karunya teuing sigana mah kagale ku nu lalajo. Cek si lalaki deui bari gogodeg ngarasa watir ka si nini nu geus teu aya di kieun. Eleuh pamiarsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Cag urang tunda di hanjuang siang urang teuneun di haneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang ka sampeur deui. Insyaallah urang lajengkeun dina video anu sanesna. Allah muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.